Sampurasun. Dulur-dulur abdi nu dipika cinta, idinan Syam abdi ngenalkeun diri. Wasta abdi Diandra Maharani Syaira ti SDN Kulalet 2. Abdi bade nebangkeun pupuh pucung anu aya di buku paket diajar basa Sunda kelas 3. Pangarangna Diatje Heryani, pamedalna Yudhistira. Wilujeng ngadangukeun. Pupuh pucung. Allah nyipta rupa-rupa makhluk hirup, aya tutuwuhan, aya sasatuan oge. Sakabehna marengan hirup manusia. Tutuwuhan nu dipalak bakal subur, lamun dipiara digemuk di hade-hade. Eta jadi tanda nyaah ka alam. Kitu deui kasatoan nu dikukut, kudu mika nyaah daek ngurus tur tulaten. Mun diraksa tangtu bakal tumarima. Sakitu wae nu tiasa kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.